waktu hari tamah Indonesia teh mayoritas umum gaduh keyakinanana agamana Hindu sareng Buddha. Dumasar kana hal eta maka upami agama Islam langsung aslina disebat hadisna dalilna ieu perjuangan moal aya tapakna pasti bakal loba musuh, bakal loba nu ngahalangan. Maka supaya agama Islam berjalan di Indonesia. Gelesan kasep kahiyang duka ka mana. Begituna bahasa sepuh kapungkur masihan piwejang ngango perantawisan bahasa Siloka. Ya. Naon margina make ngango bahasa Siloka sabab dina masa-masa harita urang-urang Indonesia can patinampi kana ajaran agama Allah. Sabab waktu harita mah Indonesia teh mayoritas umum gaduh keyakinanana agamana Hindu sareng Buddha. Dumasar kana hal eta maka upami agama Islam langsung aslina disebat hadisna dalilna ieu perjuangan moal aya tapakna pasti bakal loba musuh, bakal loba nu ngahalangan. Maka supaya agama Islam berjalan di Indonesia di tengah-tengah agama Hindu jeung Buddha, maka sebagian nganggo teori kabudaan. Sanes berarti orang Islam milu karena ajaran Buddha ngan mengikuti cara manehna di jero na aya Islaman. Matak saur bahasa Siloka bahasa sepuh kapungkur ya anu biasa sok di aromongkeun ku kolot baheula gitu. Urang hirup di alam dunia teh sing emut kana purwa daksina. Eta bahasa teh bahasa Siloka. Itu sing emut kapengker kedah kumaha ayeuna waspada kamalibayun. Naon margina margi pangemut abdi anu awam dina ajaran agama Islam mengenai sejarah urang selaku abdi Allah jelema nu dimulyakeun ku Allah. Dina ajaran Islam nyebatkeun makhluk Allah buatan Allah nu panjang lalakona mung tilu golongan. Ieu mah nu tilu golongan mah sakali didamel ku Allah Ta'ala teu aya akhir kehidupan. Salalawasna hirup. Sanu tilu golongan teh hiji malaikat, maka malaikat teu aya bedana malaikat pae hirup we malaikat. Kadua kitu-kitu oge jurig. Eta jurig panjang lalakona teu aya bedana jurig pae. Itu malah nyeribeuteung ge teu aya bedana eta jurig kitu-kitu oge. Anu katiluna jelema. Jelema ge teu aya panungtungan, teu aya bedana jelema pae. Nya. Aya oge jalma mamaot. Tadi dia kadang-kadang lepat ngamanaan deh. Ari maut sareng pae beda ya jauh ukuranana. Ari pae mata-mata riwayat sapi munding ento gayam sasatoan kajen maung sekalipun tetep bakal pae. Naon pae teh teu aya kelanjutan kadituna. Mata teu aya dina ajaran agama Islam anu nyebatkeun malaikat nanya munding pae. Naon margi teu aya kaditu di mana tos tamat di alam dunia titik teu aya kelanjutan. Eta namina pae tutup riwayat. Ari jalmi mah maot bahasa Arab eta teh maot teh tina mata yamutu mautan. Anu pihartosinana jalmi mah sanes maot tapi pindah. Itu ai pindah hirup ka mana-mana oge. Pamana pribados sakedik ageungna ureyan itu ya peringatan pangemutan ti guru kasimkuring kapungkur nyangemkeun sategesna jalmi teh didamelna ku Allah Ta'ala teh di dunya
sabab teu aya makhluk Allah anu pang dipikanya ahnya ku Allah Ta'ala kan jelema-jelemana. Saur Allah walaqad karramna bani Adam. Di antara makhluk Allah bumi langit sawarga neraka sanajan malaikat sekalipun tetap derajat di bawah jelema. Eta bae teh. Jalma mah pangmulya-mulyana. Manya nu mulya dijieun di alam dunya. Maka jalma teh ku Allah didamelna teh disimpen di sawarga supaya ulah riweuh teu kieu. Kitu tadina. Mung kumargi jalma mah aya sifat nu dalapan tea amarah lawamah sawiah mulhamah radiah kamilah mutmainnah. Emosian gede amok teu payaan teu betahan aralan cegekan tah ieu sifat jalma. Dina sifat kajalmaan ieu maka muncullah jalma teh unyukan ka Allah hayang pindah ti sawarga. Awalna Nabi Adam alaihissalam terjun ka alam dunya, urang selaku keturunan Nabi Adam urang ge hayang nuturkeun ka bapa ka Nabi Adam, lungsurlah urang ge ka alam dunya. Kamana ngancikna urang di alam dunya? Tahap pertama maut di sawarga ka alam dunya, urang mah minas sulbi wataroib. Nyawitan urang ngalih di sawarga teh busna kana tulang tonggong bapa. Dina tulang tonggong bapa teh karasa eungap diwae. Itu unyukan deui ka Gusti, Agusti abdi hayang maot deui. Ceuk Allah wae kunaon cicing di dinya teu betah eungap. Itunya tulang tonggong jalma bapa atuh saageungna ge moal aya nu sagede kulung beduk. Itu dicicingan ke jalma nya dukdek. Mata kunyukan ka Gusti, Agusti cenah hayang maot deui nya eta maot teh ngali. Itu ceuk Allah sok atuh aye geus teu betah mah ku kami bakal dipindahkeun deui ka mana? Ngalilah tina tulang tonggong bapa teh kana patuangan ibu. Di patuangan ibu teh geus sesek diwae rekes deui ka Allah Ta'ala eungap dalam milami mangagedean. Akhirna urang dialihkeun deui tina patuangan ibu ka alam dunya. Jadi urang maot teh teu sababaraha kali ieu teh. Maot di sawarga kana tulang tonggong bapa, tina tulang tonggong bapa maot deui kana patuangan ibu, tina patuangan ibu maot deui ayeuna aya di alam dunya. Seueur jalma nu di alam dunya oge aral, ngarasa pusing. Itu anak ieu geuning di alam dunya teh jeung capek jeung riweuh. Itu mata kunyukan ka Gusti, Agusti abdi mah hayang maot deui we. Matak seueur jalma nu maot ti alam dunya ka mana? Ka alam kubur. Di mana ai alam kubur lain astana. Astana lain alam, lain alam kubur. Alam kubur mah ayana perbatasan antara alam dunya jeung alam akhirat. Eta alam kubur teh. Ari astana mah lain alam kubur, tempat miceun cangkang jelema. Dari kulit daging urat tulang mah lain jelema tapi wadahna. Di mana jalma tos tebetaheun dina wadahna, kaluar tina ragana, maot disebatna tah jalma manu kaluar. Eta ari nu ngajelepeng di maranian di barungkus mah eta mah cangkangna. Kusabab geus tinggal cangkangna mah tak sok diparijeun. Itu kamana miceuna wal aslu kawiyun. Sebagian ageung jalma terang yen badan urang teh asalna tina taneuh, maka dibalikeun deui kana taneuh. Eta mah lain alam kubur, miceun cangkang. Jalma mah hirup di alam barzakh. Itu batur mah tos di daritu ayeuna teh Pak. Nya malah tadi ge aya nu ka daritu, nya eta nu geus teu puguh di dieuna pusing. Itu digawe capek kacumponan pangabutuh henteu gitu. Mata kunjukan ka Allah, Agusti sugan istilah bahasa kolot pina cai pina tambian mun di dieu riweuh sugan we di ditu mah aman gitu. Ya
Ngatak alhamdulillah ku abdi dilongok di ditu teh nutus parinah ka ditu teh ayeuna teh nuju di teungeulan di ditu teh. Itu ngatak abdi masihan tawisan nawaran abdi naha mending hirup di dieu di alam dunya riweuh capek sangsara pusing aral meni atawa mending pindah ka ditu di teungeulan. Kope nu mana we? Darasikeun atuh teh. Padahal cek Allah walakon karomna Bani Adam. Naon sababna urang ngarasa riweuh pusing di alam dunya sabab jalan hirupna ngantir salasai jina nu dalapan. Pusingan, aralan, tupayaan, cegekan, geureuhan, gede amok, goreng adat. Nyariweuh di kitu-kitu. Cobalah meningali kana walakon karomna jalma mulia cek Allah. Piceun teh nu dalapan teh entong dipigawe. Jadi senang ka urangna. Itu matak cek bahasa kolot kudu apal kana purwadaksina, sing inget kana purwadaksina. Upami urang lahir ka alam dunya syariat tina patuangan ibu, sabara gepok urang mawa duit. Boro-boro ka mawa duit di calana ge teu aya, can aya bejana jalmi lahir ka alam dunya ngangolepis. Daya ngabala keceng buligir jama ieu kedahjatan emutan sedengkeun di alam dunya teh geuning loba pangabutuh naha urang ka dieu teu mawana naon matak pantes mun di alam dunya sangsara bongan ka dieuna teu mawana naon eta nu disebutkeun kedah emut kana purwa daksina. Untung di alam dunia Allah ngadawukeun kudratullah ijad wa kudratul abdi kasbun. Di mana aranjeun kabeh baroga kahayang di alam dunia kasbun berjuang, berusaha. Eta untung di dunia maya eta ku Allah dikudukeun ka jalma nu boga kahayang sok tareangan. Engke ku kami ladang neangan di buruhan ku kahayang anjeun tea. Ieu bade teh. Malah urang segitu babak belurna di alam dunya ge ceuk nafsu urang mah masih loba keneh kahayang anu can laksana bari jeung berjuang eta gara cobi urang etang ku bapa sareng ku ibu modal hirup urang di alam dunya sarupa we tong loba ting ngitungna berat teuing syariat jalma hirup di alam dunya na melalui tuangeun mameun ieu malah jalma awam loba nu nyangka moal hirup jalma di alam dunya lamun teu barang emam. Yakin teu Pak kitu nya? Wajar kanggo tahapan jalma awam. Tapi lamun jalma ngaji moal percaya hirupna jalma ku tuangeun moal dianggap. Itu naon sahabna lamun nya hirupna jalma ku tuangeun ku emameun tarolah ku kejo. Itu nah geuning jelema beunghar maot. Cuk urang loba keneh dahareunana. Itu ya, mata hirupna jalma di alam dunya ku ayana nu hirup nyaeta Allah Taala. Itu mata kadang-kadang lamun urang ngemutan sanes naliti kana sifat jalma ngalalajoanan kana aturan Allah, seueur anu paranok umur teh nu baleunghar. Sok nu beunghar mah kitu. Padeg-deg rejekina geus beungar teh setruk we. Tah geus tak-tak tuk-tuk kitu mah geus ngaliuk kana astana. Itu da jalma nu kurah koreh duduk dadak neangan beas dareun keur ayeuna keur sore ti aya mah umurna paranyang. Sok ningalikeun duka kagok disiksa sugan. Gak beda nu sangsara mah panjang umur digana wae eta kagok dikekesek di alam dunya. Gitu. Matak dagingna ge liat di alam sangsara. Kurang jiji. Gitu. Ya. Di kana raka keunana heubeul di ditunya puguh liat di beulumna. Gitu. Ya. Bapak Ibu hoyong beunghar di alam dunya. Mudah-mudahan sih jantan duanya dateu nyarek alonye malah nabi geudeukeun kitu lamun aranjeun kabeh di alam dunya neneangan rejeki
omat kula sok nginget-nginget pipaeun. Moal bener usahana ge jelema ngeneangan duit inget kana maot mah. Nu tanur ge mah burung luak lieu samseun bae wae. Kitu jeung Nabi pan kitu. Jung kudu boga rasa bakal hirup saumur alam dunya. Yang naon supaya sumanget usahana. Di mana sumanget jeung getol usahana, rezekina ge bakal gede. Itu ari watak urang Sunda mah biasana di Subang jelemana pikiranana sarulit. Sulit urang Sunda mah. Di mana aya tetangga anu rada maju usahana tarola beunghar weh tetangga. Lain ningali kana usahana. Di mana tatanya nanya. Jadi kitu nehakeuna teh. Eta neangan kasulitan. Gitu. Lamun tingali batur, lamun beunghar kudunya na tingali na usahana. Dan teu aya jalma ngadak-adak beunghar ti langit lamun teu babak belur mah. Itu tingali usahana. Bapak Ibu hoyong beunghar. Mudah-mudahan sih dikabul. Ya maaf, dia mah masih yang saran ya. Bada dia ngomongan teu karep. Upami urang hoyong cepet beunghar ku duit di alam dunya. Wayahna usaha ayeuna buang. Tong diparakai di teh usaha teh. Hese beunghar. Terus terang lah. Usaha nu ku urang ayeuna malah hese kujil. Kalah hawuk kulitnya ge jeung beunghar. Cobi gentos ngawitan ti enjing arusahana karena ijal galeuh kapal. Coba eta. So. Tinggal witan enjing jarual meulina kapal. Payu genep pas poe ngajual kapal. Batina ge geus moal ka irung. Nya, sanes ngainakeun aing kacaparan kicibrit dagang cilok sebelah siki mana? Nya, dihuapkeun jeung roda na ge ukur nepi kana bujal. Nya, ningali lu beunghar we siri. Da kitu watakna teh teteh nu sangsara ka lu beunghar, di mana tatanya nanya. Kitu, henteu ningali kana babak belur usahana. Batak nu beunghar ge teu aleh geleng ka nu sangsara. Ngawaradul nu beunghar deui, ceuk urang nya tibang hirup unggul mah di alam dunya make hirup nanti modar nanti kitu unggul. Iya. Bangga hirup di alam dunya teh. Mata kanu geus ngarasakeun bangana di alam dunya mah rekes wae ka Allah Gusti nyeunkeun pinah wae di dieu. Rudet abdi. Mata nu geus hareudeung mah kadaritu ayeuna teh. Ieu mah bilih, bilih nu hadir di dieu bade kaditu. Bilih wae ieu mah. Entong ham-ham. Entong asa-asa. Di ditu ge geus loba batur. Itu untung si Allah batur atau di zaman Nabi Adam Nabi kabiyo ngaruriyuh kene kaditu nu di alam dunia mah berang ditung kuramo nungus di ditu mah itu matak untung setengah hati upami bade kaditu berang-berang lah itu abdi mah sange gitu kaditu teh ayeuna teh nuju ngagulungnya di alam barja. Itu ngan gagal kan dari itu nalengo sabab teu ngabugu kana aturan Allah cek aturan Allah nu dibacakeun ku kolot baheula nyaeta nu tadi teh kudu emut kana purwa daksina urang lahir ka alam dunya teh sangsara bongan ti barang bawa ayeuna urang nek dipinakeun deui ti alam dunya ka alam barja nek lengoh diwae tah eta agama teh nanyakeun eta. Di alam dunia ona mana ya kudrotul abdi kasbun dimenangkan ku Allah berjuang berusaha tapi lamun tos ngalih ke alam barja te aya nukuli macul di alam barja lengoh ke alam barja na sangsara mulai nu ngabela mata kalau nyahin bisi sangsara cek Allah sok gera gugunuk sok gera nyengcerengan ker bekal hirup anjeun ke ibadah lain yang Allah Allah mah geus dibutuhkeun naon. Kitu pada dasarna. Lain ge Allah disifatan ku Al-Ghaniyu, Maha Beunghar. Lain tibang beunghar tapi katana ge Maha. Teu aya ilmu nu bisa nembus kana kata Maha. Itu mata kalau nita ibadah lain butuh karunya ka urang. Itu karasa di alam dunia sangsara mun pindah ka ditu tong kapangih deui eta sangsara. Pan kolot bae lagi gitu itu
Ieu rajaban teh bahasa Arab. Rokna Rasulullah jabna Jabroil. Di jerona naon ngalalakon, lalakon saha, lalakon jelema bener. Lalakon bahasa Arab na riwayat dina kitab aya warawahu jeung diriwayatkeun. Itu aina Kanjeng Nabi diriwayatkeun ai urang. Itu matak bahasa kolot baheula keur ka urang mah ngalalakonna lalakon lemur disebut ruwatan. Itu sakaruwatan ade. Alus cek agama. Mun aya nyebutkeun haram tong dijenge. Teu jauhan lalakon. Itu maruwatan binana bina majhul. Tina asal riwayat bina maklumna bina majhulna ruwatan. Riwayat ngalalakon ruwatan dilalakonkeun. Itu naon jerona ngaruat bejakeun ka jalma nu hirup ayeuna anak incu yeun ieu lemur teh ujug-ujug kieu tadina karuhun urang yeun ieu lemur teh pacul teu aya ka gede-gede beko bedog gecan aya nu nyieun tapi pasir-pasir hayang rata iwati dikoreh-koreh ku panangan naon sabna apaleun isuk pageto mah bakal uteuy kieu jelema nek di mana tempatna. Mata kolot bahela nyen ieu lemur teh ukur dikoreh-koreh ku panangan. Hayang nyeungeut udud, hayang siduru can aya bensin, can aya korek api. Naon atuh nu diteangan supaya jadi seuneu ngadu-ngadu batu? Karuhun urang teh hayang seuneu teh iwati ngadu-ngadu batu, jetrek-jetrek batu teh diadu-adu, di mana ngabarasat tanean ku kumis. Matak jelema baheula mah kumisna gede. Jang naon eta keur ngagedean seuneu. Kitu, ya. Di mana jetetekeun teh kur kumisna kahuruan. Kakaret bisa dipake mirun seuneu. Kitu kolot baheula. Naon nanya ka urang nu bakal barijil. Hayang jaang di bumi, ayan teu lampu teu aya, cempor teu aya. Naon atuh niiran jarak? Salapan siki jarak di tiir di seungeut ti jam 4 nepi ka beduk subuh. Eta caang. Kawas listrik teu dihurungkeun. Itu caang jarak atuh. Itu tapi dikersakeun ku Allah di jaman harita jalma neangan caang ngandelkeun niiran jarak kutu ge katemong. Kitu carekasna. Ayeuna cacakan geus segar kieu aliran we geus teu katingali kumis-kumis acan merem jelema nya teh Pak sok raraoskeun bujung-bujung teh sepuh budak ngorage ngatong bareng Risti kolot baheula ukur ngandelkeun jarak taeta dina ngaruat teh bejakeun ieu lemur keur naon taros ke sepuh karasan teu jasa karuhun urang baheula. Cenah karasa, mun karasa ku dulu masa. Matak cokolot baheula anteuran atau karuhun urang teh ku sangu anu haneut jeung puleun jeung angeun daging nu alus samarana. Eta teh basa siloka. Naon sangu haneut teh Fatihah. Naon angeun daging teh solawat. Ngan ku kolot baheula teh diguar lamun eta disebut sangu haneut teh Fatihah, naon sahabna siun agamana kerinu jeung Buddha. Akibatna teu kagali, da puguh teu diurekeun teh akhirna ka astana ngirim kejo. Tah akibat teu kapeset teh kitu. Keuyeungkeun mun gede leuheung. Kitu, tah di dieu ulah nyalakeun kolot urang. Lamun kolot teu ngabejakeun kunaon teu ditanyakeun ku nu ngarora. Itu matak dolun mudilun kolot nyilaka ke nungora nolak nungora cilaka kupamola kolot jadi itu bisa saling disalahkan akibat naon akibat bodoh. Gitu patete bahala ulajang jiharam wae itu seutak seutik haram seutak seutik musyrik nyaknya atu Islam teh kadengen nate enak kana hatete lain resep, lain bunga nguping Islam tetapi malah jadi tengenahin itu mata kan tadi na sholat maghrib ayat 10 orang ge isa mangis tinggal opatan deui subuh mantingal hiji we ustad
naona ngarana enak kadengena itu di mana ngimaman hayang kapuji ongko der maca surat kenu panjang nepi ka unuk-unukan mamun teu puguh jelema capek hayang berjamaah kabita imam teu ngaji perasaan jelema hayang kapuji ngetep we maca surat Quran ge sasubuhna. Untung makmumna teu ngalengrek dirinya oge. Itu padahal ngaran berjamaah teh naon hasibu anfusakum introspeksi ukur urang kumaha makmum kumaha. Lamun kiai ustad ajengan puguh jelema kedul macul tara dagang tara mun salat lila puguh jelema senang ai makmum jelema sisit nepi ka Mekah ge ka masjid oge capek dibawa lila nya sudieun dua kali. Ulalalawara Islam kudu bener-bener cara makena ngarabak jalma anu pangalitna. Punten ya. Itu yema ilmiah. Nah, lu dipelajari ku abdi baheula itu. Sanes ulah lila salat teh. Ngan apaleun teh teori jeung ilmu na salat lila. Itu madak lamun lila salat jeung nu bodo eta lain bakat ku luhur ilmu hayang kapuji ku makmum. Di mana salat geus aya dasar hayang kapuji ku jelema dicoret ku alohna ge lain ibadah pupujieun. Itu salat jeung jalma awam mah kulhu we. Jadi cepat. Itu so salat maghrib, isya, subuh, lohor, asar kulhu we. Ngagurung berjamaah ai derek dek kalah ngaos Yasin mah nya sudieun datang deui. Bijak Islam teh ngan lamun geus dibarengan jeung sifat kajalmaan ngewaan tupayaan cekekan gerehan dipake alat ilmu Allah amuradul Islam jeung tibatan aya batur nu aya ge nungtut areureun ulalana wara Islam ade. Mata kungi ieu sakedik ageungna urang lalajo kana prilaku jalma anu bener ceuk Allah. Itu. Emut keneh ai Allah ngadamel jalmi pangpayuna saha? Jelema nu pangheula-heulana dijieun ku Allah Taala saha? Nabi Adam sepakat sareana. Sepakat dina salah ceuk ilmu Allah. Itu ngajina teu kaluhur teu kahanap. Pan Allah ngadawuhkeun dina hadis qudsi laulaka laulaka lama khalaqtul aflak illa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah muanyieun bumi langit sawarga neraka sanajan malaikat sanajan Nabi Adam upama Allah teu ngadamel Nabi Muhammad. Pangheula-heulana nu dijieun ku Allah teh Nabi Muhammad. Moal aya Nabi Adam mun Allah teu ngadamel Nabi Muhammad. Ulah sok apal puhuna wungkul. Itu nya eta mah aing nyalahkeun nu bodo mah teu lebu nu bodo mah jelema sadanya dengena nu ngaji na weh itu nah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta matak dicontokeun ku kolot baheula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh dicontokeun kana asalna pare pare teh pangbeungharna kurasa. Aya amis, aya asin, hasum, pahit. Eta teh ayana di pare. Ngan ku sabab pare al-amin bijaksana, maka ieu rasa dibagikeun ku pare. Amis dikagulakeun. Asin dikalautkeun. Eta pamere pare tadina. Hasum bumbuahan asalna tina pare, akhirna rasa pare beak di kabagianna naon. Matak sangung mah teu amis teu asin. Dibikin kabatur ya gitu matak nyebut nage kolot bahu lama Ibu Sri Pohaci itu sebuah kamu boleh deh ayah weh kolot selesa urang nyebatkan di pahirin ustad itu teh parete Ibu Sri Pohaci murtad lain murtad tebelul itu itu nyaho tong sok nyinyun hukum itu ditanya aki-aki di mana ki mimitina maka aya Sri Pohaci nanti eta bahasa apadah karuhune baheula aki-aki nengul
tepuguh grup nak sailuk-iluk nak itu mata anyaran rame-rame agama Islam ke kampung-kampung itu lu ngaji teka papa yang sejarah awal nyawa-nyawa rame akhirnya ngamusuhan kalau make teori kalau tuwela jangan naon lah nyengit menyan jangan naon lah ngaruat malah dihukuman paling ujung musri cina etate kakupingin ku aki-aki amok aki-aki ay pasea jeng budak mora kagok dina mulang nage delut jeng bolon dina elehna bakal wirang cacakan kolot namuyang itu matak aki-aki kajen ngajauhan anu ngarora di mana ayah rajaban muludan cadu aki-aki nolol kana eta rajaban muludan enak aing ku jelema eta itu tara aki-aki jere diayakeun ngaruat aki-aki ustad nyaraba kabeh geuleuh aing ngabiraku eta Islam teu ngajarkeun pabaseaan Islam teu ngajarkeun mumusuhan nu tadina mumusuhan kudu jadi baraya baru Islam aing saling sakrekeun kitu na di mana temong mulyana Islam kudu apa nyungut menyan haram di mana dalilna lain haram ngewa we eta mah pedah teu panuju jeung manehna tingali sejarah aslina zaman perang Badar Kanjeng Rasul di tengah perang Badar datang hujan angin nya kajen gelut oge Pak aya digeder hujan angin nya kabulusan lalumpatan sahabat ka saung mirunan maksudna net si duru kabeneran nu didurukna teh dahan-dahan ki menyan dan menyantai ayah tangkalan lo disebut menyana magetahna itu barang kersi dulu sahabat datang Rasul cuk Rasul sahabat kainaun tetenu dibulung tena sengit-sengit teing muncullah pandapat sahabat cuk sahabat setiap perkara lo dipikaresep ku Rasul Allah geresepun matak nyengit menyan hukumna sunat gitu tete ulah haram wae kira-kira ti apal mah khawatir pipaseaeun teh nya ngan sahabat da jalmi kadang-kadang sahabat ge sok aya anu guyon tapi terlepas tina hukum jeung sahabat kabeh dieunakeun di mana urang nyeungeut menyan hasupna teh kabeuki karuhun kitu anggapan jalma awam nu disebut karuhun teh jelema maot salah alamat ai karuhun teh dua kalimat hiji ka dua ruhun kapnalitas be ka seperti ruhun angin jadi karuhun teh kelas angin gitu tak di kolong kursi karuhun wungkul nya nongongan kanu teh di jalana karuhun teh teh matak lamun anu calik dina kursi karasa tiis manehna gitu. Nah, da beda kan anu dicalik di jalana maresepeun. Itu anu dimaksud ku sahabat nu disebut karuhun naon atuh lain nu maot. Itu da makna karuhun teh setiap barang aya sok diomong-omong tapi teu katingali jentuelna eta karuhun naon we barang nu aya sok dia omong-omong tapi tiap hal jentulna naon atuh maksud ku sahabat karuhun irung itu ai irung karuhun karuhun irung teh kawas angin kabeh jalma nyebutan irung irung sanu apal kana irung da ieu mah lain irung disebutna ge cukak irung liangna irungna mah teuing di mana teuing jiga kumaha tah maksud sahabat eta maka lamun hasup menyan asup kana liang irung ceuk irung nu di jero lamun resepeun seungit boga ganjaran sunat itu lamun irungna teu resepeun baueun seungeut ku urang menyang kaseuseup ku jelema nu teu resepeun makruh teu aya haram ku mah musyrik kitu kana kami ulah sok ngeunes teuing bisi picilakaeun moal wawuh jeung tatangga kana mah nya Islam kitu kitu galianana bae teh. Jadi lamun nyeungeut menyan di payuneun jalmi nu senengeun gaduh ganyaran sunat sabab ngabungahkeun kana irung. Lamun diseungeut di jalma anu teu payaeun anu baueun maka hukumna nganepi kana makruh sabab ngamadaratkeun kana ngameuna jelema. Kade Islam luas asal mampu ngagalina.
naon dina ajaran Islam anu teka teguh ku Islam kateguhan boro-boro urusan dunia pejit jelema bisa diukur ku agama asal mampu ngagalina gitu. Punten-punten sana segala nongkonganan ya pak, urang saling ngeresken dimana urang aja lepat lain saling salahkin. Sebab mual aja nu bisa saling laraskeun iwati urang Islam jeung urang Islam deui. Itu teu pantes urang Islam neneangan musuh teu aya ajaran. Kanjeng Nabi wae itu sayyidul kaunaini. Muhammadun sayyidul kaunaini wa saqolaini wal fariqaini min urbi wa min ajami. Kanjeng Nabi jadi dua, jadi raja di dua alam. Di alam dunia raja na kanjeng Nabi, di akhiratnya raja na kanjeng Nabi. Cara nu dianggo aturan Islam tara pernah nyawain kajil masalah. Di dunia ieu teu aya deui jelema nu dianggap salah ku umum iwati Abu Jahal. Ya, Abu Jahal teh pangsalah-salahna, Nabi mah nyaheun. Naon sabna apalin kana peujitna. Satagasna Abu Jahal teu ngewaeun ka Kanjeng Nabi muji batina di dunia ieu moal aya jelema saleh kaos Muhammad. Kunaon atuh Abu Jahal make teu nurut kana ajaran Allah nu dicontohan ku Rasul boga rasa Muhammad teh kakarek bijil budak kamari sore. Aing bijilna ge taun sabaraha, Muhammad taun sabaraha. Nerakeun aki-aki kudu milu ka budak kakarek bijil. Eta pamona Abu Jahal batina mah ngarenyaheun. Eta ilmu Abu Jahal turun ka jelema ayeuna nu aya di alam dunya. Sok aya nu kitu aki-aki. Nyaon-naon jeung budak mora tak-tak moal maluhuran hulu. Eta pamola Abu Jahal. Eta sabaraha pangartina cenah silek aing nyaho bijilna. Tah eta teh akhlak Abu Jahal. Itu mata kelamun ayah aki-aki nini-nini ngomong gitu ingkahan jauhan you bibit-bibit ilmu tiap jahat itu soal pengetahuan mual direret itu kolot itu budak ya yeah. Nabi Adam alaihissalam turun ke alam dunia kanjeng Nabi Muhammad maduka di mana kene kok baca syahadatna wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi can bijil ge geus wasadu anna Muhammad Rasulullah. Nabi Adam teu nyebutkeun Nabi Muhammad ka karek bijil. Nah, jelema ayeuna ka karek beda 230 tahun geus ya, budak kamari sore nyawa naon. Eta turunan akhlak Abu Jahal. Ulah diterurutan eta upami bade nganggo ajaran agama Islam. Itu malah lamun urang introspeksi ngukur diri zaman urang mah sama tahun 50 kali itu jarang jelema nu tamat sakola SD. Jarang ya, Pak. Gitu, nepi ka tahun 60 paling sakola teh SD ge nepi ka kelas 3. Cokorotna naonna jang make dituluykeun teh sakola presiden geus aya. Itu menteri geus aya, gubernur bupati geus aya, camat geus aya, RT geus bedegul. Lamun urang nek nu nek teruskeun sakola nek naon mending nuturkeun bujur muning sia apal sagede kumaha parabot muning reuneuh sabaraha parabot muning anu teu reuneuh eta we apalkeun ku sia kitu jelema baheula itu budak ayeuna tamatan SMP eureung geus ngerakeun di alam dunya minimal paling leutik SMA kan ku pamarentah ge dianjurkeun kitu nya naon sabna pamarentah nganjurkeun supaya anak-anak urang sakola paling hanap SMA karasa baheula nagara urang Indonesia dijajah ku Belanda akibat bodoh kitu. Belanda datang ka urang teh akibat bodoh urang Indonesia teu bisa ngolah nagara urang. Urang batur apalin berilmu tanah Indonesia teh subur lamun dikelola bakal ngasilkeun. Matak Belanda datang ka urang tadi na nyewa kontrak di Indonesia ngadon usaha entar langsung aja aja dikelola kunu berilmu tanah subur dikelola kunu berilmu berhasil maka diajaran SD bahwa tapi kan nyebutkan gitu cek urang Belanda tanah Indonesia mah itu kayak bakal jadi duit gitu
kelempang ke gunung nanya di itu kutangkal sampe ngesepi kanan datar dituna banyak di itu kue genep bulan tepung deh dirabutnya bijak sampe mata tanah Indonesia itu subur lila tilila negara orang dikelola kuno berilmu berhasil kakara orang Indonesia berpikir nyanya negara orang itu gini ngai diolah mah ngasilkan angus aina mah entong disawakeun deui urang garape ku urang tapi miti aya peperangan dirinya urang belana kagok nana modal di urang bari berhasil urang selaku pribumi hayang lola ku sorangan baru aya papasean antara belana jeung urang ngan ku saeb jelema bodoh jeung kurang alat belana ngabogaan geren ngabogaan stand minimal kadituna kanon urang teu boga bedog-bedog acan ngalawan jelema nu kitu matak nyerang ka Belanda teh sakarumbang rampeng aya pager ku bentetangan seret itu atuh ngalawan bedil ku pager nya pager ancur nu mawa pagerna buyata sagrup serangan harita teh aya nu walagri ngadangguan budak di jero beuteung keneh sugan barinjil lalakina kaluar deh jalma-jalma baru datang alanya reges dewasa berpikir kolot urang deh bar itu ngalawan Belanda diserang kupager itu mung serat tuh aja nu hirup hiji acan sugan aina mantong kupager awi natong di belahan ngeseku awi guluntungan babu runcing ngarana itu serangan kedua Belanda diserang mawa babu runcing itu cecengiran naon sahabna awi mah jero na saeutik-saeutik bukuna matak masyarakat jelema-jelema nyerang Belanda mamawa awi di papanggo teh dikeker liangna ku Belanda ku gedil nya totos awi teh kana tarangna awi bubuk nu mangul awi oge totos jeung tarang-tarangna gempar deui itu mah teh susah teh ieu sejarah teu aya dina catatan sejarah sejarah orang lu lingkungan anu apal nu milu berjuang babak belur secara tidak langsung kitu sejarahna macak baradami we ti dinya itu urang Hindu Buddha Katolik Kristen urang Islam teu ustad derebe teu bangsat ikut berjuang satu tujuan ingin merdeka jadi negara Indonesia syariat dimerdekakeunana ku Allah hasil kesatuan jeung persatuan di mana eta nyarat dasarna tina agama salat kudu berjamaah nu bodoh ge bakal kabela kudu pinter nek imam nek makmum itu imamna bodoh aya makmum nu pinter selamat sararea dianggap pinter imamna pinter makmumna bodoh dianggap pinter sararea ieu kaadilan Allah coba aya jaman mah anaona jadi rumah babacana gelung kitu aya di jarian imam manehna jadi imam teu batur digeungeureuhkeun eta ngaranna dengan musuh itu moal bener Islam di kitu-kitu itu ayeuna negara urang geus merdeka jam naon jadi Indonesia make aya agama Kristen nanti tingali nantong agama Kristen na tapi jasana nu merjuangkeun agama negara Indonesia geus merdeka sok arurus ku sararea matak muncullah pemerintah ngayakeun sakola pamarentah ngayakeun sakola lainek dijenengkeun supaya warga Indonesia teh palinter da bodoh mah geuning kitu salah alamat kana barodo masyarakat nyakolakeun anak teh hayang sina jeneng teh aya aturan sina palinter sabab lamun jalma anu sakola net dijenengkeun sataun sabar juta jelema anu sakola ya nu doktor nu profesor komo tibang sarjana mah jigana 5 juta mah aya lamun 5 juta unggal taun kaluar dijenengkeun net jadi naon itu presiden geus aya nek dipinahkeun presiden digenti ku urang ora eueuh dalilna sabeta mah geus jadi RT geus aya matak pemerintah ngayakeun sakola supaya warga Indonesia teh palinter di mana geus pinter sok gunakeun ta elmuna keur ngeusian kamardekaan kitu nu apal ilmu tani gunakeun tanina nu apal kana dagang gunakeun dagangna nu apal kana bangunan sok gunakeun ta elmu keur naon supaya warga Indonesia teh ulah sarang-sara
itu aina muncul urang nu bodoh teh apa ya muncul ti pamarentah deui kade-kade warga Indonesia masyarakat dina pada khususna aina teh aya panyakit nu diomong-omong tapi teu aya jentulna karuhun lah istilahna lamun bahasa Arab aina teh aya panyakit karuhun geulung sa Indonesia aya panyakit corona sahulu jelema nu apa juga kumaha bentukna corona kusabab da kusabab corona teu katemong datangna moal kanyahoan itu ngancak abdir ada kurang sakedik matak di mana ayah riungan kieu wayahna bekem heulanan itu irung tutupan baham tutupan kan kitu pemerintah mah nya ngan sakitu teh teh naon sabna melongo irung jeung baham teh corona beberi asup matak tutup kulawon ulah dibekem kuleungeun tamat leuwih ti corona teh dibekem mah itu cek abdi ayah keneh nu kaliwat hiji deui nu molongo ceuli itu lamun irung jeung baham ditutup ai ceuli itu mata corona jalan dinya madang ka dieu mah lamun aya riungan kieu bade ka pangaosan cobi cepiana cocokan ku kapas pangamu bekem insyaallah moal kadengena naon leu ceramah itu nya nentara salat teh da aing tadi oge telat dengan dengan naon anggar we teh ana kitu naon dasarna pamarentah teu hayangeun boga masyarakat pae teu ridoeun sabenerna mah pamarentah teh boro-boro ku panyakit maot ge teu ridoeun berjuang pamarentah kumacarana supaya warga Indonesia aya ulah aya nu maot matak memang aya corona ge durdeur nyarieun rumah sakit. Ya tujuan anak supaya warga Indonesia ulah maot ngan barengal masyarakatna. Kamun aya di bae nu gering di bae ka rumah sakit aya nu kakarek nepi ka lah bae. Cek pamarentah ai sia titah hirup ka bae. Kitu rek kok kana teh. Komo nu diantep di imah mah hareureuh aseh. Ka ieu parawargi. Kade abdi ngemutan terutami ka nu aranom itu nya sakumaha nu aya dina supanduk. Moga-moga nu aranom sin janten jalmi calon pamimpin di lingkungan di dunya dugi ka alam akhirat. Dan kade nu aranom ulah ngagugu kana tekanan darah. Irfa bikanal mubtada asman wal khobar tansibuhu kakana Sayyidan Umar. Watak budak orang mah kahayang ngapak langit kemampuan nol. Itu sok tingali budak orang mah pegawaian galata keletek HSG macul mung dagang mung jeneng pimanaan kahayang nama motor bapak nak babak belur kuli macul nu dipikirkan beas 2 liter nah nu HS mah kahayang motor liur teh budak lihat teh salah budak orang henteu ciri budak orang gede kahayang gugu entah ku kolot montong dah kolot mati hayang motor nu hayang na kudu berjuang mumpung gede tenaga supaya kahayang na teh bisa laksana kesorangan gitu juga agama ayo jelma jab-jab tukang hees di gugu ku kolot bebek kikinahin itu lila-lila mah hayang kapal beak jeng imahna jeng sawahna budak mana ayah kahayang apa kelangit alus ciri budak kurang teh gede kahayang berarti sanggup kerniangan anak kerengagu kahayang mata lama je budak pak jenal di pamulikan motor meli wejang dah lomba nunawarkan oke okay. Cina duit nanya neangan dah yang dayang motor lumpang ke nepi hanya ke sawah tadi dia cilaka nak jadi kolot oke okay, katipu dari ke budak orang itu komo anu alus mah matematika na boga bapak tukang tani panggil ku budak nu pinter matematika kana ngitung pak ka dieu aya naon cenah jang lain eta bapak ari tani melapare teh make perhitungan teu nah cenah jang make kitu da di mah sakola di sakola diajar matematika urang boga sawah 100 bata paling untung menang 5 kintal dicokot gemuk sakintal setengah itu dicokot obat sakintal dicokot ngulikin maco jengang ler sakintal setengah sesaknya dengan 50 kilo salilah 4 bulan 5 bulan
ngan kebagian 50 kilo. Coba sapoena kebagian sabaraha. Hati-hati tukang matematika. Itu kaceot kolot berpikir. Terus kumajajang. Tah ayeuna mah bapak mah baya teuripu. Itu sawah teh jual wae urang beulikeun kana motor. Itu ku abdi rek diojegkeun bapaknya 50.000 geus sapoe. Dah katibangna teh eta. Hati-hati tukang matematika ngajeblakeun kolotna dengan sekilat. 50 kilo dibagi 4 bulan nih teh kairong. Cek budak 50.000 sapoe. Bapak teh kudu gagaya mun ka sawah, calik-calik teh. Tapi pengen kalet ya. Eh jangan jual weh teh kitu mah 5 hektar mah meunang sugan motor hiji mah. Gitu. Atuh budak ngoracan pernah diajar kana motor langsung dipangbalikeun. Nya opat gilining ka limana ge kan dengar teh mokan pejet. Itu cek bapak namana jang 50.000 sapoe teh wayahna pak. Motorna pejet dengan temokan batur. Masak ai nama wayah nawe kebon jual keur ngagenti ban hareup. Mimiti rek beah teh tamang itu mah kareye. Itu jual kebon apa ke ngagenti ban hareup pake deui ti sorodot ban tukang coplok. Itu ngait mana jang 50.000 teh ai nama ban tukang pak nu coplok. Wayahna dapur we jual tamina tumpur we teh mah. Nu salah lain budak kolot kacaletot itu madak warofaul mubtadaan bil ibtida kala karofun hubarin lil mubtada budak ngora kahayang nengapak langit tapi kemampuan man nol salah itu emang masakna dirinya gugu entong banyak budak ngora boga kahayang ngadon ngarep-ngarep pamere goreng pati tidak lamun aki-aki ngeselumpangna kaharup tilu katukang dua boga kahayang baru kudu dibere. Gitu, iya mah aki-aki nulumpang nengus di itu dipaksa sina mulai motor, nyabeak yang imana opat kali ngagilininkan kalah tubrukan menjena weh taeta, hati-hati ulah sokatari pula wede kana pokok urang sadayana hadir di dia abdi numang nyarios kenana bapak ibu nu hadir nguping kenana kana sejarah sebagian alit pisan Kangjeng Rasul diserokeun sareng dimiratkeun. Jadi ulah ngaluarkeun kata Raja Ban memperingati Isra Mi'raj eta lepat bahasa. Naon sahabna sabab ari Isra mah bina maklum. Lamun Kangjeng Nabi Isra angkatna kudu tujuan sorangan. Dan Nabi mah teu hayang-hayangan Isra. Nu Isra mah Allah sagata fil amar. Subhanalladzi asra cek Allah. Subhana maha suci sahalo gusti Allah alladhi ari gusti Allah teh asro anu ngajalankeun anu ngaangkatkeun anu ngaleumpangkeun jadi isro manana dipiwara ngalangkah Kangjeng Nabi nu dilangkahkeunana nu diangkatkeunana matak berjanji ngagali wa usriya bi ruhihi wa jasadihi wa usriya Kangjeng Nabi teh nu diangkatkeun ku Allah. Lamun asro, lamun isro, Kangjeng Nabi angkat berarti tujuan sorangan. Hati-hati bahasa Arab. Mata lamun memperingati Isra Mi'raj, pamenak abdi anu bodoh lepat eta kata. Memperingati di isrokeun sareng di mi'rajkeun Kangjeng Nabi. Eta nu paling tepat. Sab Nabi dayang-ayangan. Kangjeng Nabi angkat karena dipiwaran ku Allah. Eta. Di mana Kangjeng Nabi di isrokeun di mi'rajkeun? Dua sejarah. Sejarah anu kahiji Kangjeng Nabi ti bumi naheula, cana ku malaikat lebetkeun ka Baitullah disimpen di Hijri Ismail. Tapi lamun dina baenama Nabi sallallahu alaihi wasallam pilih Hijri Indal Baiti, ngawitan Kangjeng Rasul teh nuju aya di Hijri Ismail, cana ku malaikat Jibril ka sisi sumur Jamjam dibelek dadana ti sana pun lak-lakan dugi ka sana pun udel. Jebelai. Nah naonan Kangjeng Nabi dibelah sabab bisi aya rurujit di jero badana Kangjeng Rasul. Nu jelas tina dada belah tenca aya nu dicana ku malaikat. Naon eta? Getih hideung. Naon getih hideung teh? Karaton setan. Lamun getih eta teu dilaan maka setan mah bakal betaheun. Itu urang kan jadi bareset nya.
Matak setan gimana nges dua tingkat. Tong aneh lamun setan ijikimu karena urusan hirup. Kamana-mana setan muadek giraun. Senajan kiai usah najengan Nabi Adam nyalira tapi kan gak gubra ke alam dunia teh. Gak karena wawal kita. Komo kerka urang dimana aja di karukut. Malah nges gede akhirnya teh. Nges dua tingkat akhirnya tiru tingkat. Mata kabeh nutur-nutur kemana langkahnya. Tukang tani di sawah milu setan kena gelung pacul tetinggalin. Mata kelemun lempang tiria ke Bandung berat pacul ayah setanan. Itu ayah nepi ke pipir mah yang ambang kene dan nuturkan tukang dan bujur. Namun nepi ke sawah ke kebon. Bantuan ke setan sup kena jero hati bakal menduduk di jero hati jaman ke setanan ke tukang tani. Muli maing tanah mahal mending nyopakan wates tah setan bergeraknya dirinya dimana nges nyopakan wates di jerokna ayah setanan cek tanah awas ya mual ayah jelmat nupayah ke langit kabeh ge jelmat malam nges payah bakal diruang ke jerok astana ke jerok tanah cek tanah lamun asup siling ke jerok beteng kami diidak kuai. Gitu, tujuh lapis bumi ngancam ke jelma ni sopangguran punyang pancong dina wates. Setan dede dina awak urang. Jelma ngagidik ente ka sawah tapi kalah ka warung. Milu setan moal gilaeun jelma sanajan ini ka warung. Saur bapak ka ibu-ibu tukang warung. Bu mese rokok. Itu, pasihan we ku tukang warung teh rokok duka sabatang duka sabungkus. Bayar weh ku bapak. Uih weh, setan dah balanya. Itu halal, haram. Nunga jual jeng numelina haram. Nau sahabna teangus dah jual meli. Pan ayah ijab kobul. Itu, masih rokok, bere rokok nak nampi rokok nak nyangakun artos nak barusah jual meli. Itu. Ima jana masih kerupuk kop kena kerupuk sok duit ini itu weh. Kerupuk setan ada. Iblis nutur-nutur kemana-mana ge. Itu badai terabul ilmi nyanak piung nupang alus-alusna ngarah kapuji kubatur setan itu oke. Itu malah ayah nunggah dadah nginjum ke tetangga daerah terabul ilmi saya coba tiung ngarah naon dititiung domal ke sawarga. Temenah keterangan ibu-ibu dititiung ke sawarga di ayah. Itu sholat, itu jakat, itu puasa, itu menghaji makan raka yang tiung-tiung nak. Mariduk-riduk mana? Gitu, itu sok dibabade aturan Islam lah. Ada ulala wara. Itu. Mun bisa terabul ilmi, itu perlu dibaju di jalan lagi. Manjing sawarga. Gitu. Nah, yang bergon begitu. Mata tudung tiung di ibu-ibu disebut hijab. Naon hijab teh penghalang pangdenge itu mata ceramah mubalik itu ketika dengi cirina ketutupan ketiung naan penghalang nga sok jaman ditiung ajaran tanya ditukang genana budek gede masih ngarora kena gati mana neng ajaran ku bapak isukan tempo budak anu ditariung tanya ditukang mua ngajawab cirina ketutupan ketiung duruk itu kira-kira matak ngahalangan kena pandanya. Matak dinarotinan kade cina ibu kudu taat kacaroge dan ditiung balik ke pasea. Wajah lelaki nanti muruntuh kade nyengen. Diberek ku ilmu dinarotinan ibu-ibu tekaler tekidul. Cek ibu-ibu cina Pak Ustadz cina diurang tamati isun nyebut nanti tamati isun urang ayakin rotinan. Besok kau nak cina Pak Ustaz kagok teliar, aing urang kau jumaah weh. Itu daripada ngayakin rutinan kau jumaah sabada jumatan ngajengkan ke ibu-ibu rutin. Ya, itu dua tilu kali mimiti ayamu tetemus. Betar carogena angkat jumaah balik jumaat ditanya ke istrina, akang cina hari ayina dinten naon. Aih siap, mana aing teh karek jol tas jumahan, banyak Senin jumah main. Jumaah saya teh. Nganggap ka jelema linglung ka aing teh lain.
itu. Nah, naonan sih maka nanyakan pai jumaah. Akang ingat deh pai jumaah. Ingat. Hah, ingat deh kami ay pai jumaah sok naon. Oh, pada sok rotin sih deh pai jumaah. Terjakin, ada agen ingat. Matak sing ingat kang. Kusabab abdi mah pai jumaah teh ayeuna sok rotin. Wayahna akang di imah. Ngejo itu bias nah tu dina pabiasan heug siuk tapi keun bisi aya huutan itu heug isikan jadi kasana kita kawas nuere itu engke bari ngejo tentong cicing pan piring urut isuk-isuk can dikumahan itu ada kana laki geus rotin lah kitu na teh da memeh rotin mah hideung kade hati-hati itu. Wajah nak cina bari ngejo tengeruyuh bari kukumahan. Kade cina itu papa ada popoyan pakaian jahitan bisi kaburitan aing datang. Engke budak nuletik manian. Eta kasara ki geus ngaji jadi kitu. Weureuh ye jelema. Piraku aing di papadahan ku ustad da cina kitu mah. Mata kagdi mani di Subang di ditu. Sarumping ibu-ibu pajengan cina urang ngayakeun rotin ancong buah. Oh, luar negeri paling dilik-lik. Ayo nggak merasa nugas diin kajian butuh kajian di ruang gue kacau sih nggak sekadarnya deh. Gitu. Iya. Kade sana anak hayang jadi megarte tujuh bisi ubu ah bener. Kesana kita nggak sekadar kabrak panimu gue. Padahal ayana agama lain eta hasibu anfusakum introspeksi diri. Lamun ibu-ibu kami teh jelema dikawin berarti istri teh dibeli ku salakina ti dunya nepi ka akhirat ti luhur sajung rambut ti nafsu siap dampal geus dibeli ku akad nikah nyawa na ge nu salakina nah kalau meuli mending kaya kitu itu jangan dipenda duitnya ongkoh kada cenah kang keur koropak di ditu da sok dipenda cenah ku ustad keur ngasian koropak diperes duitnya ongkoh sinang hejo jumurus budak ongkoh modar lalaki atuh opat kali rotin gitu-gitu mah kawin doi mah tara apa tara kata ibu darong kapo ke saru pinggali sok pajang aja orang agar roti asu dia kacau wangis di bawah kita di arung baik masih dia itu perun kan ya iya anas tu stel jadi yang sebaiknya jual kau sebagai muli udu dah daripada kali gue berbatur kapok tidak ada yang terlatih ini ya preken ya itu jadi dicarekan mau usahanya aku salah kina mesti mau usahanya kaya pajikan-pajikan aing yang berada tadi nama hidang nah aing aja di kiu itu pensiun usahanya pada hari tak kena ngesah mau retin dulu ada Islam hati-hati. Kanjeng Nabi diisrokeun, naon isro teh diangkatkeun ku Allah Taala di mana? Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Satu acana naik ka langit katujuh Kanjeng Nabi ditingalikeun ka surga jeung neraka, jeung situasi jalma nu aya di surga jeung neraka. Karewet ku Kanjeng Nabi aya sajajar jelema. Itu panangan terangah, weh pak naraplok, weh panangan teh igug igug sirahna. Suruh Kanjeng Nabi ke malaikat Jibril api-api terang. Kanjeng Nabi mapan kitu sadidal haya iwat tawadu depe-depe hanap asor benghar api-api teu gaduh pinter aling-aling bogdo eta sifat Kanjeng Nabi. Alhamdulillah eta teh narurun ka urang teh sifat eta teh aya. Eh, itu nu bareng haroge lamun aya nu barang penda teh api-api teh gaduh teh sadidal haya iwat tawadu teh itu aya RT nage pajak wayahna we sadacan gaduh teh eta nya beung harga api-api teh gaduh we pusingeun teh ka RT itu salah alamat jelema teh itu. Cek malai aja Kanjeng Nabi ka malaikat Jibril cenah eta jelema cing tarangkon kitu nangkon kana naon bisi anjeun teu uninga cenah Muhammad eta teh sebagian akhlak umat anjeun anu di alam dunya lah carekeun nangkon kana naon cenah eta teh nangkon kana parabotna tarola bahasa lemasna mah nangkon kana kanyut itu
ngaraplok ya pak no gede-gede ting parabot na nu salah ngagunakeun kanyutna ceuk ilmu agama sing sasaning jama anu pernah ngalakukeun jinah sakali maka hudang di alam kubur teh mamasna bakal sarua jeung gunung Uhud panjangna tilu ka Bandung eta anu sakali jinah teh teh panjangna tilu ka Bandung anu 10 kali jinah mah panjangna tilu ka Madinah nya nya sareureuy gede nah sarua jeung gunung Uhud nu sakali lamun 10 kali gunung Uhud panjangna tilu ka Madinah itu untung jekalo inna loha aliman hakimah keur ngabuktikeun jelema nu kalakuan anak kieu moal di alam dunya teu aya lokasina aya 10 di desa urang anu tukang jina heup dibuktikeun mamasna sawaju mun Uhud maka lumur urang mah bakal ka bakal katiruban ku gunung Uhud jeung masjid jami-jamina jalan tol oke okay, mau belum kehalangan ku kanyut gitu encan anu ibu-ibu beda saya ini banyak ya mama namun barudak ngora disebut tetep pemuda pemudi pemuda berarti budak ngora lalakina namun pemudi budak awewe anu ngora awewe na mata para buatnya ke beda itu kepemegat kanyut ke awewe mah kanyit gitu jadi beda saya ini lah kanyut-kanyit gitu lu istri ke sarua sogolo di gunung Uhud awakna anger panjangna tiri ke Bandung matak lamun dibuktikan jalman boga kelakuan gitu tung-tung para buat ibu-ibu cahayana di alun-alun Bandung cekurang Bandung ari iyo guha naon gitu salah-salah kaprah kereta api bisa abus kalinya nungar-nungar dina talang baga tepukuh setaksiona nah gitu lain hiri nah kitab ayat jelma ni ginah mah gede ya pokoknya malah itu sok ayah nu atohon aku perihan di dunia aja aing letik di akhirat mah perlu modok ya ayah nu nanyakin tapi di abdi mah kenging meser ah menang meser kesel wajum gunung Uhud tapi abdi mah pemasihan sarua masing pemasihan oke okay, gunung Uhud alasan mangga nyangakeun eta mah hayang wae badag parabotna cina sakali lamun dibuktikeun ka alam dunya tapi aya mang bahasa lamun jalma cina sakali dibuktikeun ka alam dunya maka mamasna bakal panjang tidak ke Madinah mun urang munga haji teu kudu kana kapal mah paikan nya nya ngiri geus lempang nya kana ojek kana ojek ditinggalikan ke Kanjeng Nabi mata umat teh narangkoh dua gitu ayah kumaha cina mangkaning abdi mah kungsi entah kumaha gede gitu lamun naroskeun tiasa cina dialitan deui bisa keur aya di alam dunya mah tiasa diurut dialitan kumaha cara ngurutna mata diayakeun salat tobat carana kanggo ngaalitan kanyut nah urang teh kena angkat ka leuweung salat tobat eta mah teu urang di masjid sok eleukan masjid teh kuduna ka kebon mangkat ka kebon enak nyiru dua ya aturanana dugi ka kebon rawu taneuhna poekeun kana nyiru dua nyiru baru salat tobat dirinya dua rakaat ya tos beres sholat tobat teras awaskan istighfar sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta kholaktani wa abduka wa ala ahdika wa wahdika mastatotu a'udhu bika min syari ma sonatu wa abu laka binimatika alaya wa abu bidambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dunuba illa anta awaskan istighfar eta sabara kali nu kudu dihitung taneuh nu dipoe dina nyiru rawu ku urang gosokeun kana rarai urang sing nepi ka barijilan geuti eta salat tobat jeung ngaoskeun sayidul istighfar teh
paranti ngempesan kanyut. Hantam ke surat tempat eta rot-rot ngeritikan. Gitu. Nepi we katang kuban parahu nu peot na eureun salat tobat na bedegul ka puhunakeun. Ka itu na geus ngalitikan ka dieuna anger gude. Itu. Mata untung ningakeun sabaraha kali salat tobat na sakempesna. Gitu. Bilih ya, bilih yeuh masarehna ka jareoskeun ilmu. Itu. Urang kasinggung si aingna. Boro-boro kasinggung dipapagge kurang keneh. Entah ngerasa kasinggung, tapi sing emut karena hidayah taufik Allah. Ia te pangemutan, samemeh jaga dibuktikan kempesan heula ku urang ayeuna. Jadi tempo ditanya te urang geus kempes. Ulah gede kene geus ditanya, yang geus disuguh engke kumalaikat. Kagede teun jadi si parabot teh kai sok aing urang suguh, geus weh. Malaikat nyuguh kanyut. Lain hari ilmu ditinggalikan ke Kanjeng Rasul didinya teh itu di lawang neraka teh ngajajar jelema leuwih ti 40 juta nu kanyut nu gede nu teu kungsi di kempesan ayeuna nu ibu nanti kitu maca kade teh ku Allah dibere parabot teh da mararegah teu teh lah parabot teh eueuh wajas kitu wae cing parurungku cing jarebleh. Ulah sarang ngagunakeun dawuh nu boga parabot alus eueuh. Naon cirina boga parabot alus? Lamun nya parabot alus masuk di taremong-temong. Meuli gelas oge dina lomari kaca wungkul baya ka dileukeun ku batur da alus tapi parabot eta henteu di temong-temong teh kucil. Kucil teh teh. Salah ngagunakeun mah bakal jadi sarwaja gunung Uhud. Gitu. Gede na eueuh nu gede. Itu boro-boro nu ibu. Nu bapak wae anu buahna gogoyotan eta teh lamun ditubruk para buat bapak dengan sakieu sok ajaran ka di bumi bener kitu para buat urang ngan sakieu sok tubruk ditubruk teh eta teh jeung buah-buahna teh ngan sakieu ngasulit. Nah, nu ibu kitu sanajan buahna nyumput oke ditubruk mah ngan sakieu kitu kan pada hari nu ibu-ibu masuk ngageber. Nah, lamun itu pulsa banget ya. Boom, kita oh berarti dikata. Nah, ayo pamer ke sementara bawa worker di sana. Halo, itu kade. Nah, jeng tiba-tiba ngebeluk jaga di Gunung Uhud menitik terkait di ayana. Itu tetep tuna dina luhureun padaringan kukusan-kukusan kegegider sorangan. Engana carios Kanjeng Nabi naik teh ka langit ka hiji. Di langit ka hiji patepang sareng jalmi anu kulitna bodas semu koneng. Nuju calik dina kursi emas ditaretes inten berlian, jangkungna 78 meter. Saeta jalma teh bibit jelema nu aya di alam dunya Kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Kitu tah karuhun urang aslina awalna eta Kanjeng Nabi Adam alaihissalam ayana caket lawang langit ka hiji. Bilih bade nepangan karuhun. Kadarinya caket lawang langit pisan teu kudu ngider. Itu kadari teu we arulin urang jaralah nepangan karuhun. Aya di langit ka hiji. Teretel ka langit kadua tepang sareng Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa mah kawas urang teu acan dimaotan. Itu engke di mana tos hoyongeun bakal turun deui ka urang. Aya can hoyongeun mah di ditu we. Engke lamun sayangna bakal ka dieu deui. Itu naik ka langit katilu, di langit katilu patepang sareng Rasul anu adi lanceuk. Saha dirinya Rasul teh Nabi Harun jeung Nabi Lut. Ayana dirinya bilih bade narepangan ka itu ulah cari cingeun deui itu urang teh atuh ka langit ka langit itu ana cara roplok da lain salah langit teh masalah urang teh tereteh ka opat ka lima ka genep ka tujuh di langit ka genep tepang sareng Nabi Musa itu di langit ka tujuh patepang sareng Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Di sagigireun Nabi Ibrahim aya dua malaikat Rokib jeung Atid.
cicing nak digirin tangkal kai. Eta tangkal kai itu agung nak dikatulungan. Sehingga Nabi naroskin ke Malaikat Jibril. Jibril saya itu tangkal kai bulu dan anak segera meter. Cuk Malaikat Jibril, usi Rasul namun anjin hoyong terang. Gede nak itu tangkal kai, sok kurilingan make air eking, pol gas, tong di rem. 1000 tahun mau tepung gelang. Itu gede itu tangkal kai. Padahal ia mengawartosan deh, padahal mangga hendak karap terjadi masalah. Bilih urang ngabangun kakirangan kai, mending ngalah wae di langit ketujuh. Sadahan 14 kabupaten ini mual bea. Daripada ngulik maka material, mending kai itu. Nya, daunna didamelna tina perak. Itu, ditulisan kutulisan Tirta Mas. Itu. Sabar hiji dauna dauna eta tangkal kai teh sajumlah jalma nu aya di alam dunya. Hiji jalma hiji daun hiji jalma hiji daun aya nu ngalahirkeun muncungkul pucukan. Eta kai teh kitu. Naon tulisanana nami jalmi masing-masing kalebet nami urang aya dirinya sadaun ewang. Itu. Di mana aya dauna tos koneng heug murag tamat riwayat eta jalma. Waktu kanjeng Nabi ayah didinya ke gitu, ayah daun umurak. Malaikat cina gini ayah umurak, cana cina Muhammad, cana ku kanjeng Rasul. Ili kanjeng sahan amina, tulisan naon eta baca, barang diaus ke kanjeng Rasul. Eta nami jalmi, punten bila ayah didi imbab dasme, perumpamaan. Barang diaus ke kanjeng Rasul, eta sa'id cina malaikat. Dah si sa'id baik dia, jeng bareng jeng murakna eta daun. Gitu. Maka kolot bahagia lamun budak ulin katingan kalakai sok buru-buru cokot suhun lamot ongko lain daun rambutan tuh daun ayah di langit ketujuh itu ngan mayoritas umum biasana nusok marulat dan nugas koneng kumat sirina jalma nugas koneng mual ayah nu apalin iwati parura kepala desa sekdes apalin jalma nu kumaha di dunia na anugas koneng daun na anu setengah dicoret di desa tengaran jelma itu nukuman dicoret teh cuk parurah nu usia 60 tahun kadieu mah itu geus teu perlu jeun KTP deui ta eta jelma setengah dipijeun di desa gitu naon sana parurah apalan geus koneng di ditu dauna tereh jatuh gitu harus nyeun KTP jatuh jadi teu berfungsi. Ada biasa sudah wis 20 tahun malah milu hirupnya siling lah, dah benar. Gitu di desa aja. Ya, tapi itu bisa diujukan lamun dauna anu geus koneng, anu setengah dicoret di desa itu bakal penuh umur itu bisa. Sebab datang angin barat mah kadang-kadang nu hejo nu merudul. Mada desa itu nu marawat nu aranom. Ya, eta ku angin di dituna mata kade kanu aranom mun aya anginnya rumput nyungges-ngges ge jatuh gitu malah kabe ditunakeun mah nu ngora ge loba nu kuat tapi pucukna nu beunang sok loba nu pucukna beunang nya bae kunaon eta pucukna ku hileud teh mata sok aya jalma ge nu lahir ka alam dunya opat poe maot we ku hileud teh budak. Mata kudu waspada di mana gaduh istri kekandungan di 8 bulan nepi ka lahir budak semprot ku bayon terus. Itu bising naon bising ku hileud loba contoh nu ku hileud mata rapan yang umur. Itu kade nu aramil kudu rido disemprotan ku bayon. Itu nya saep opat botol we per jam. Insyaallah heuras dah. Itu engke hileud moal ngeun gadinya. Gitu. Ayana di langit ketujuh. Jeung aya malaikat raqib atid. Aya nu ngaheot wae nuliskeun akhlak jelema teh. Aya nu sibuk wae aya. Saha nu ngaheot malaikat raqib. Nu sibuk saha malaikat atid. Itu geuning sibuk malaikat atid nuliskeun jelema anu tauhid. Naon tauhid teh wahada yuwahidu tauhidan jelma panceg pamadeganana. Saha jelma panceg pamadegan nu tujuanna hayang ka neraka. Jelma nu hayang ka neraka mah digawena sarupa. Di alam dunya terbaca bakeun.
Lamun digawe di alam dunia teh migawe nudurakana we wungkul. Gapre main pasea tara salat. Jadi loba timpi gaweun. Maling tadi kita ngumpul jadi malaikat ke nulis ke nana nyantai. Gitu malaikat teh salah. Deh bari nurutannya kada geus maya beneran. Gitu salah. Pageuh balpen teh urang dituliskeun cuma malaikat. Nah macet ye balpen teh ditempo teh di alam dunia jar mana teh pae. Cuma malaikat palingan mantong balpen aing teh hirup deui. Gitu da jelema tauhid. Pancek kekuatan, pancek keyakinan, parat jelema kitu maka akhirat kitu susah, geletuk pae kiamat, brus ka neraka. Daya urusan, tapi jelema Islam ribet serangan ngaribetkeun ka batur ongkoh. Salat ongkoh, gapre ongkoh, zakat ongkoh, maling ongkoh, rumah tangga ongkoh, pasea ongkoh, mata dua malaikat teh sibuk. Sholat bagian malaikat rokim, bijil keburuan masjid, kop kena senah batur, malaikat atin, tepung jong batur, assalamualaikum, malaikat rokim deh, datang ke imah anak hayam, hiji nyentak kemajikan, malaikat atin deh, cok malaikat benar itu mereka kesempatan ngareng hapisan ke aingnya jelema, musingkeun. Jelema hayang kasawarga marudak, tiga telungan. Geletuk poe kiamat batur manu hararidang bruse ka neraka. Kumaha jelema kitu? Neka sawarga eueuh jalan ka neraka hoream kalacing alabri ngadi alam asal ka kaler ka kidul ka kaler ka kidul. Jeung malaikat bener ieu jelema titunya keneh nyapekeun ka aing. Ayeuna geus nepi kana poe kiamat neka sawarga geureup brus neka neraka geureup brus kalacing alabri. Gitu, pusingan malaikat nanti ke kiamat. Matak singkil malaikat, celanana sebulah disingkilkan. Ningali cing ala bring gitu tuh disepak ke malaikat. Mangkaning sampean malaikat mah kuarikul adat. Muakat jangkau ke atak jelma. Sebulah dampak sampean malaikat, rubak nanti 14 provinsi. Jadi sekali nyepak, oke pembenangan. Tuh, karena jatuh 14 provinsi gitu mah. Berat, bruwe, gitu. Kaleket, jisana, kanaraka, waikun, disepaku lain. Gitu, mulang 7 kalinya pak, te bersih dia mah. Kabe, ambil kalinya. RT, nanti. Padahal jang RT, di abdi RT, anjung cilana, jang sholat tarah. Dibabat jang RT, nah. Cepu ustaz, abdi mah ustaz, wasya ustaz kita becus ngajak tetangga sepak wain kagok ini. Wah lu ngari ke malaikat. Dua kali papukat kencak jika tuhute, dadas jelma uang nyesak di arah masar. Kaleket jelma. Itu, mata kade ngemutan, dimana aja malaikat etak nyara rumput. Paur sesepakan anak. Oh, hayangnya udah kelumpat kemana orang boro-boro nganakin dampak sampean kelumpatan masih make ereking masih make bus oke okay? Ayo 14 provinsi gitu mana wakir ngarengka jeng bus nak bisa kukun mentah hati-hati udah sepi omong ngenting batur di alam dinyata lah musingkan nulis ke nana musingkan di akhirat nak itu. Tapi datang genah weh orang Islam lah untuk bubat babit gitu teh. Ngaku Islam bari angkat ke sawah pelentung ayah suung canu kopat siki dinagalengan batur. Duh kabeneran. Ay kabeneran lain bener kap nalitas weh. Itu mulung ngarana ay mulung dulur maling sainung sabapa. Ulalala wora. Kepangih ku inung nari kasawa mengisung opat inung na pinter mung aing doraka serangan hayang sa imah-imah matak diangen didahar ku sa anak ituk amreg ka neraka kabe gara-gara suung panimu gara-gara supa ulah ora teh teh bapak-bapak reka kebon ningali pangkung di kebon batur teh iya jeneng babari di duruk nama bangul doraka teh itu mung doraka serangan umangul pangpung bawa kaimah diduruk ku pemajikan pakai mirun jeneng asat cahina
dahar ku anak incu grup kabeh saya mah eta ancu itu setan wadek sieureun ka jelema jalan kumaha ulah ngabora teh pada melan sadidintenna rumah tangga hukumna sunat teu wajib daya dalil jelema rumah tangga ka sawarga itu ngan keur nambahan barang wajib itu iblis ancu ka tengah-tengah rumah tangga. Ibu-ibu masak di jam tilu, jeung budak ngeak ongko, jeung nyusuhan kukumahan ngejo ongko, lalakina kere ke di kamar. Nah, awet teh bari sibuk teh aral, teh diganyar kita digawe aral, moal diganyar. Itu aya lalaki mah jelema saleh. Itu di mana-mana teh nu saleh mah lalaki. Can aya dalil dina agama aya awe saleh, can aya. Masih mau ngaji sampai tilu kali ke mau soleh, nu soleh malah laki. Mata jelema soleh, mamun awet sibuk di dapur masak, kalah hudang jelema soleh mah cicinge. Sebab cik lalaki hudang ke mubadir aing. Itu kadangnya we awewe nangiplik ngahihidan kejo, meren hasilnya temus ke kamar. Jelema soleh mah ingat tah ayeuna mah hudang teh berkah. Tah kitu ya teh. Bapada hudang parat ka dapur ge teh joasak. Kitu jelema soleh. Bayangkeun masak ti jam 3 jeung ribet ku budak alal amek ka jelema eta. Asa kejo nolol. Jelema amek ti jam 3 datang. Untung teh dipangpeng ku cukil ge. Kitu. Cek awewe na. Ai tempung ngalebok mah hudang. Ah, moal ka sawarga jelema kusut kitu. Teh. Nah, nyokot jurusan mana hayang ka sawarga? Itu mentok ieu mentok. Itu. Iya. Bade ibu ka neraka. Bu bade ka neraka. Abi moal nawaran hiji perkara nu kira-kira teu katanagaan ku urang. Jelema mah nganyut duit 10.000 nawaran mobil ngahina lain nawaran leuleu duit teh dengan 10.000 itu jelema salat berang betong zakat eueuh bikeuneun puasa batal wae eungap mung ngahaji teu kabedak hayang ka sawarga sawarga jurusan mana kadinya we nu seiman iya dibeuleum kita ibu bade ka neraka ih entong ayai geus lempeng kadinya ge nek mengkol pelebah mana ulah parapatan gitu ibu balai ka sawarga palai teu kabeleng ka era naon modalna bade hayang ka sawarga teh modal 10.000 hayang mobil kira-kira tuh mau mobilan dayana 4 juta mau mobilan akhirnya 10.000 nah duruk weh apa saya dulu kuapkan duitnya weh kepada pelaknya orang baik sokor gue duit itu kaya kepenak ketika kanjeng Nabi naik di langit ketujuh dan malaikat Jibril mementok di langit ketujuh Muhammad kami mah tugas Allah ngantur temung dugi ka dieu payah nak kaitu nak kami teh aya idin. Terkait Nabi karokrok mustawan sidratul muntaha. Didinya kanjeng Nabi di bulan kumega bodas hampir kepeyuhan. Kedepok kanjeng Rasul aniprak tekuat ku bulan kumega bodas. Saur malaikat Jibril tiang kita tujuh Muhammad waspada hati-hati anjeun nuju mayunan Allah Ta'ala sujud. Kedepok ke Rasul sujud. Saur kanjeng Rasul attahiyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. Walarku Allah, assalamualaikum ayuhan nabiyu warahmatullahi wabarakatuh. Walardeku nabi, assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Brai mega nanti ayat, ngong pidawa Allah, Muhammad ka anjeun kami. Merek jabatan luka dua, nu tadi nabi, ayina ditambah ku jabatan risalah. Namek kanjeng nabi diangkat jadi rasul. Terus Allah mereka nyaah Muhammad kami nyaah ka anjeun jeung umat-umat anjeun mun hayang selamat di dunia nepi ka akhirat tak jalana ieu naon Gusti aqimus shalah eta
Jadi sholat kanya'ah. Itu Allah diangkatkan kanjeng Nabi tidinya ka rok-rok nusawan dibere jabatan nu kadua ku jabatan risalah rasul. Jadi boga jabatan rasul engkau boga kanjeng Allah sholat lima waktu. Eta intina. Turun ke alam dunia, sebarkan ke orang Mekah. Orang Mekah dibagi tilu golongan. Ayan itu percaya, sabda kaharti ku akal. Itu di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu tumpak ontak ke tilu bulan ke orang Mekah zaman harita. Iya kanjo rasul initnya setengah saat. Setengah dua. Itu. Setengah dua seperempat. Yes, ayan ini di alam dunia, nak ngerti ku mau tak jelamah. Maka kelalumpatan orang Mekah. Nah, cina Muhammad ikir budak majujur bagur tera bohong. Nah, ini ke sekolah jadi gil. Buah-buah cina Muhammad. Kalabur lah. Ayah ini angkuh-angkuhkan setengah percaya, setengah itu. Dari ngobrol sama Muhammad desok jujur, tera bohong. Gitu. Ia pelabah mangkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kau menceritakan kalangnya tongkoh. Akhirnya terpercaya. Kabur mah itu. Angger ayah dirinya tapi percaya itu. Itu. Ya sebagian ayah percaya pang payuna saha jalma lalaki tengah tubuh. Ayah ngacung, sarukan jalan bisa ayah ngacung, abdi. Saha abdi teh Abu Bakar, kadieu cenah Bakar. Ayah naon cenah anjeun? Gusti Rasul kanggo abdi bujang-bujang tibang nepi ka langit. Notos langit kira abdi mah percaya. Naon cenah pengasihan Allah teh salat nu lima waktu siap abdi ngalakonan kana salat. Maka Abu Bakar dibegelar ku Nabi naon As-Siddiq tah boga gelar As-Siddiq dirinya. Maka Abu Bakar Siddiq. Cung Sayyidina Umar, saeta abdi cenah Umar, kana Umar, aya naon lanjeun? Abdi ge percanten. Itu syukur saya percaya mah bade cenah salat pek. Itu. Iya. Tadi dia lomba di anak buah Abu Bakar deh. Dina kieu ge. Amun teu labuh ilmi dina rajaban sok sing arela teh geus aya batur encan. Dite dite. Tadi teh Abu Bakar teh muridna. Ya, geus aya batur encan encan balik deui. Itu matak Sayidina Umar mah teu dibere gelar Asidik. Naon sabna kadinyana milu ka batur. Itu maksudnya tidak ada Sayyidina Umar As-Siddiq tidak ada Sayyidina Abu Bakar Siddiq panggulana nu percaya karena disuruhkan di mirajat Abu Bakar Umar memiluka Abu Bakar padahal Abu Bakar diberi Siddiq pipiluan padahal pemerintah ke masyarakat baheula mimiti pemerintah urang nu diluhur ngawitan bengkak ngolah negara urang teu mimiti rada benghar itu terus nawaran ke masyarakat kakubu-kubu karurah-rurah tawarkan gitu ke masyarakat sanu hayang dibere ku pemerintah maka cuk karurah di desa cung sanu bade daftar miskin muriang mimiti ditawaran miskin maka bege marurungkut ayah weni nini kapaksa bakat kubutuh ngacung ngetiluan ini saya jenada abdi nini nini. Ayah naon cenah ni make ngacung abdi cenah parurah daftarkeun miskin langsung dibere 5 jutaan harita keneh. Anu teu ngacung. Kabita pada batur dibere rapat deui teu mingguna deui. Encan ditanya nu miskin geus ngacung heula. Cuk parurah nanaonan ngaracung abdi daftar miskin nepi ka ayeuna kabeh. Nu boga mobil wae daftar miskin, tatanggana teu boga beas dibere ku pamarentah ceuk ceuk anu beunghar. Nah, da aing ge warga Indonesia aing tatangga dibere aing teu. Berarti nu beunghar ge daftar miskin. Gara-gara dibere teu teh. Kalau Islam ge kitu, pada Sayyidina Abu Bakar dibere gelar As-Siddiq muncullah Umar. Nyalu ulah ilmu moal dibere. Sayyidina Utsman ngacu ketikir-ketikir aya budak ngora ditirilikan cokainya Rasul saja aja budak-budak Abdi Ali Sayyidina Ali enak aja Ali Abdi ke percantan siap sholat terajal ayah ibu-ibu setengah tunggu kicipirit-kicipirit kepainan kanji Rasul ditanya saya tak ada mawe mah itu antep itu kanji Rasul nah saya pernah ditanya wawuhun kanji Rasul nah saya maka wawuhun istrina Siti Khadijah
banyak kepemajikan saya tak dicabok keturunan kade kayak istri orang lain panggil saya tak itu siapa setelah tepung masih gitu kurang penting oke jeng ayu makin nanyakan saya tak kata kan juru rasul ini kasih tahu di zaman itu nanyakan saya tak itu ayah naon saya tak abdi kepercantan siap melakukan kena sholat cuma runcul no percaya ayah jelma kemar tilu saya tak tri kemar naon dia siapa ke tri kemar itu tilu kemaran sana tilu itu saat sa'id sa'ud itu kemar tilu anaknya anu datangan duaan nasihat tri kemar itu dengan duaan si sa'ad yang sa'id sa'ud kaya sa'ad itu kusika dia itu ada kanda si sa'ud dia bekes batak nu hadir si sa'ad si sa'id si sa'ud kaya sa'ad nya RT mau balik kan RT batak temi luar ya kalau orang ada ngobrol jangan ada ya nyak itu pak jalma mah setiap tiap ayo mereka resep tara jauh tino mereka ngewa Thank you.